Johanta Podcast. Podcastna orang Sunda. Anjay. Halo Mbak Raya. Raya. Sadayana hatur nuhun atos lalajo sareng ngadangukeun podcast pertama ti Arurang. Johanta Podcast. Oke. Yep. Jika anu tos pada nyahonya aya di judul podcast ieu, judul video ieu ieu teh jadi diajar podcast. Nah, jadi orang-orang terek diajar nyieun podcast. Gitu teh ya kitanya. Anu teh acan karena sareng Arurang kenalkeun urang Asep SR. Urang Bang Kuadrat. Naon jeung Bang Kuadrat atuh. Kan Bang Oh. Bang 2. Jadi namana Bang Hendriana. Jadi orang teh itu keur diajar podcast carita nama Cerita dong. hoyong ngobrol cenah ieu teh mun ceuk urang Sunda mah ngobrolkeun naon wae nu urang dipikaresah gitu nya. Udah resahkeun dino kehidupan orang-orang lah ya. Tapi mohon dimaklum da urang teh da acan profesional jeung diajarna ge saukur ningali YouTube. Kamu Gitu kan. orang kan karek apal podcast diajak gue tadi. Karek diajak. Jadi orang ngajakan si Bang jang podcastan. Yuk orang podcastan. Kumaha cenah? Oh, kayak kumangke we. Mantap. Jadi rada dadakan gitu juga tahu. Nah, Bulan. tahu bulet. Tah ayeuna teh pas di episode pertama walaupun saacana orang geus tag video oge nya eta dua video belah eta mah urang lasutkeun. Dilasutkeun dihapus, lain dihapus eta kita bikin episode baru lah untuk podcast. Nah, namana teh Johanta Podcast. Tong hilap di follow naon di follow juga di subscribe di tombol loncengna dihurungkeun jeung ieu teh rencanana erek diasupkeun ka aplikasi podcast. Tapi tak acan apa erek diasupkeun ka mana ieu nya. Engke lamun geus rilis aplikasi podcast eta silakan di follow atau diikuti lah gitunya di aplikasi eta. Tak acan apa ya ayeuna erek di-upload di aplikasi mana gitu. Jadi ngomong-ngomong suarana asum teh. Da kusabab asup cenah. kusabab podcastna abal-abal jadi mic-na make ieu. Mikna Di record Mikna masih pakai HP deui nya. pakai HP deui. Nah, mangkana eta orang nyuhunkeun minta bantuan minta dukunganana di subscribe biar poho atau kita teh tiga Instagram mah selebgram jadi certify lah gitu, certify di YouTube teh atau di kayak di aplikasi podcast eta. Lamun geus premium atau lamun geus urang teh meureun aya bayaran nya. Jadi alhamdulillah mun geus premium banyak. Aya bayaran teh kayak urang bisa meuli naon ngaranna teh mic. Eta mic. Kalau itu tah gini juga si Deddy Kobuzer. Oh, eta urang apal podcast eta we nempo si Deddy Kolbuser. Ayeuna aya ngomong-ngomong Erik podcast teh apa tuh kumaha podcast teh? Nyata apal teh Deddy Kolbuser hungkul. Nya eta tah urang mah kan sebagai konsumen hungkul sebetulnya saacana mah. Tapi tah hayang nama urang teh ulah jadi konsumen hungkul. Urang kudu bisa jadi produsen, kudu bisa ngaluarkeun karya urang sorangan walaupun mimitina nya kieu butut gitu. Berkarya lah. Kita berkarya. Sabari ngopi teu naon kan. Mana orang kopi urang. Tapi urang kopina tadi dikenyotkeun. Tuh, kopi nagen tadi wadahan dikenyot. Nah, ayeuna teh Sabari udud. meunah teu naon ari. Ieu mah data aya larangan.
Bisi Karek gitu kan. mudut. Smoking kan. Smoking. Tah lamun nu kamari mah aya di dieu sieuneun. Lamun mudut teh sieuneun ka nyahoanku kolotna. Cacing. Tah Tah gini anu kamari ka Jakarta. anu geus pernah lalajo video nu saacana sok di komen saha namina. Kayak lamun aya ieu lamun jawabanna bener dibere hadiah mah. Dibere. Naon hadiahna? Oh sampai goceng. Tahu bener komen saha nami anu kamari ikutan video tag video jeung arurang. Bareng tiluan. Sok buru eta geura sunut heula. Tah ieu teh tong waka dipoyoknya. Kalau bahasa Indonesia mah jangan dulu diledek. Kan udah deh kayak. Wayahna we da kieu geuning konten-konten teh. Soalnya gua baru belajar. Sok-sokan lu gue. Geus we nama orang Sundaan we. Oh, siap. Orang campur sari bareng jeung Sunda Indonesia nya. Indonesia Jakarta. Jadi dari sono ke sini teh nyebreng jadi Untung gak nyengsreng. enggak yang sering. Orang teh kudu apal heula ye rek podcast teh kumaha carana. Tah nyata kan orang teu apal ya. Orang teh Cara-carana podcast teh kudu kumaha kan. Nah, meh urang teu ngabejaan gitu disangkana urang teh geus pangnyahoana. Ayeuna mah urang teh angan we ka Mbah Google. So, Cik. jangan ke Mbah Jangan Google. naon ya? Hah? Cara jadi podcaster atau Oh, punya teh cara jadi pilot. Naon jadi pilot. Kan cita-cita orang kerletik mah yang pilot. Oh gitu. Bae urang nu minta duit. Pilot minta duit. Nah, aya teh gampang gitu. Aya tak. Tak geuningan 7 carana teh. Hah? Geuningan aya 7 Nah, cara. Nya singkat kieu nya 7 cara menjadi podcaster cepat biar eksis. Eta teh macana di mana eta? Ieu macana teh di situs X. Hah? Akse. Oh, eta mah aks ieu nya, aks deodoran ini. Aduh, ya cenah naon geus ngiklankeun gratis ieu teh. Ketuntong mah. Eta lah disensor lah Oke, kalau di Aks, sensor. eta di aks.com cenah. Aks.com. 7 cara membuat podcast untuk pemula. Tahu orang teh pemula ieu teh. Biar cepat eksis. Nah. Kumaha cenah carana? Oke, kita baca sedikit ya guys. Cara membuat podcast sebenarnya gampang cenah ya. Ayat 7. Lain gampang-gampang bongok sia ya. Gampang-gampang dah akhir kudu dipikiran ya. Bikin podcast teh kudu dipikiran kumaha ngomong ke naon gitu. Ngegampangkeun. Sok terus. Nya urang teh karek ngabenge podcast. Nah, kumaha carana pertama tah gini ya. Kan ayat 7 cenah. Anu kahiji teh pilih topik yang lo suka. Anjir Nah, orang iya. Jakarta ya juga anu nyieun di web ieu orang Jakarta juga Pilih topik yang lo lo suka. Dan bikin topik anu ku urang dipikar resep ka hiji. Nah, naon teh anu dipikar resep misalkan. Misalkan persepsi Anya lah kumaha. Naon. Jadi ngebahas naon nu ku si Anya teh. Anya saha cing? Anya Gerandin. Aduh. Sensor teh. Hah? Sensor on teh. Tuh, teu naon aya nu geus ai bujang kene mah teu naon. Hanya sugan we si Anyar Geraldine teh resepeun. Sugan we kayak asup ke podcast. Aduh. Nah eta. Ting. Nah misalkan jika tadi eta teh kan orang ngebahas si Anya teh saha Anya Geraldine teh artis gitu kan. Terus ngabahas kahirupana. Kahirupana atuh jadi akun gosip mah teh. Kan geus aya lembe Lembe turah. Oh, itu kan naon. Si lembe turah teh anjir jadi akun gosip gitu-gitu wae ge. Duit Itu lumayan Oh, asli eta. Aduh, payu eta bener lembe geus turah. sabaraha juta follower. Subscriber ge loba meureun. Eta naon dina naon lembe turah teh? Dina ieu Instagram. Oh, followers berarti Instagram mah. Tah, kieu geuning cara ieu cenah anu kahijina teh pilih topik yang lo suka. Misalkan yang kamu ngebahas suka. ngebahas naon misalkan kahirupan orang ayeuna keur gawe yeuh, misalkan balik gawe. Aduh, Capek. bari ngomongkeun batur gini kan. Tong berarti ngagibah. Ngomongkeun ieu dunungan anu teu anu nurus tunjung dunungan gini ngasuk loba dunungan anu nurus tunjung teh. Tunjung teh. Atau misalkan ngomongkeun macet lah.
ngomongkeun we sagala nu Oh, ku maneh di pika resep atau ngomongkeun musik misalkan ukur resep musikan gitu kan. Kumaha ieu urang nyian lagu gitu kan bisa lah ya. instrumen Kayak misalkan mana resep naon misalkan resep si Anya. si Anya wae geus si Anya. Oh geus ya Geus tadi. mau kataekan moal. Misalkan resep naon mana bola. Resep bola. Bola. Kumaha tah? Naon nu kudu dibahas di bola? Anu kudu dibahas di bola nya tentuna Naon teh? Liverpool. Era. Gitu, Aduh. jadi pika serieun lamun ingat Liverpool teh. Kepikiran di Tapi respect jeung Liverpool. aduh jadi sebutan next year di Next year deh. Next year teh kumaha? Jadi berharap tahun depan juara gitu. Berharap tahun depan juara efek henteu. Gitu deh. Gitu deh. Balik ke kabagala tapi entong. Tah eta salah sahijina. Ayeuna aya deui naon? Saenggeus pilih topik yang lo suka teh cenah. Oh, Aya deui nu lain. Nu kadua, bentuk identitas podcast. Bentuk identitas podcast. Nah, bentuk teh. bentuk teh naon bahasa Sundana nya Bentuk teh naon? bentuk identitas teh jadi orang teh kudu aya nama lah minimal atau branding yang si podcast orang teh erek ka mana ieu arahna gitu kan. Jadi dia pertama dari nama ya juga podcast ieu Juhanta Podcast gitu kan eta. Naon si Juhanta Podcast teh ai nama podcastnya teh dari Haba Juhanta teh nama orang Sunda nya, urang teh rek nyunda we podcast teh. Ngomong-ngomong segala hal teh dari sudut pandang orang Sunda meureun juga kitu meureun nya. Tah eta teh bentuk identitas podcast. Urang teh kudu apa? Podcast urang teh kudu kumaha, kudu ngabahas naon gitu. Naon anu erek di angkat dari podcast urang teh gitu. Tapi kalau rada puputaran tuh orang kan anu buat orang ker orang anu ngan ngadengkeun unggul podcast. Akhirnya pas gitu teh jigana masih berbelit lah. Kurang ngerti lah. Ngerti. Jadi anu sanyaho urang teh aya ngaranna teh istilah personal branding atau branding lah bahasa Inggrisna. Branding teh lamun bahasa Sunda nama naonnya? Katelah atau naon? Label masih Indonesia. Label. Katelah gitu, terkenal. Oh. Jika maneh ngomongkeun si itu mah katelah rajin jelmana gitu. Katelah goreng. Katelah goreng berarti kan geus kacap tah, kacap. Di capna teh maneh teh. Cap ngerti. Di capna teh kumaha podcastna teh sebagai pembahasan olahraga kah gitu kan. Jika si Deddy Corbuzier mah kan manehna nepikeun ka bisa ngundang menteri, pejabat gitu kan eta teh berarti geus katelah hade eta teh podcastna teh. Katelah bah. Nah, lamun aya nu apal eta teh artina bener atau salah sok di komen nya. Katelah meureun nya mun ceuk bahasa Sunda mah. Orang Sunda tapi lamun bahasa Inggris sama personal branding gitu kan. Tah eta ngerti. Nah. Eta nu kadua bentuk identitas podcast gitu. Termasuk logo nu kada itulah. Oke. Lanjut deui. Oke, lanjut nu katilu. Tuh ngomong kieu wae ge geus sabaraha menit ya? Aduh, 15 menit. Ya. Ayeuna nu katilu ya sok ke mana gantian. Cenah. Katilu teh naon cenah? Anu katilu supaya membuat podcast menjadi keren. Lain menjadi keren, cepat. Bacaan anu bener kalaunan. Oke. Cara cepat membuat podcast anu nomor 3-nya. Mulai rekam suara pakai smartphone. Ah, iya benar. Geus bener urang berarti. Urang geus bener berarti nya. Ieu bisi hayang buktinya. Nah, iya direkam ke smartphone. Nah, gitu kan teh. Teu ame. Ame jiga anu keur ngareview kan sok ieu. Ente katingali eta layarna. Pokokna mah ieu teh rekam. Ieu teh jadi urang teh boga smartphone teh kudu smart oge nu makena. Berarti kan ternyata
ieu teh bisa dipakai orang yang berkarya. Jadi tepuk gamik ya geus we Itu itu jadi nah iya, masih aya kan aya. Wayahna lah. Jadi kualitasnya goreng lah nya. tah hapunten ya ieu mah. Lanjut deui berarti anu katilu ieu teh manfaatkan smartphone manfaatkan kita. smartphone ya pasti baroga kan smartphone. So, komen oge naon smartphone nu keur dipake ku aranjeun. Kade entong sia hidayah. Si Aida mah kita bisa. Oh bisa. Ayeuna nu kaopat naon? Anu kaopat teh edit hasil rekaman suara. Berarti anu tadi direkam teh ku urang kudu diedit. Meh naon cenah meureun? Nya meh eta. Meh geunaheun suarana. Nya eta teh. Namun misalkan aya gegerbegan diedit gitu kan. Bisa aya suara-suara anu geuning kosok viral gini kan. Ini suara naon padahal makan ucing keur kawin bisa wae kan bisa wae kabawa suara jangkrik ya kan. Jangkrik bos. Lanjutkeun. Lanjut. Oke. Biar anu kaopat tadi edit hasil suara biar enak didengar atau geunaheun didangukeun ku sararea. Tah frekuensi keur geunah didengar teh kumaha? Nya diatur lah kayak tutorialnya di handapnya. Amun teh teangan we di Google lah sorangan lah cara mengatur suara biar bagus gitu. Nah, oke. Mbah Google lah nanaon ge ayeuna mah. Mbah Google tapi ulah hilap ya didangukeun jeung ditonton video konten dari Johanta Podcast. Johanta Podcast. Kita di DT bijil Johanta Podcast. Oke, lanjut. Bikin nu kalima ternyebut nomor. Bikin cover podcast. Tadi kurang naon logo, cover eta teh jang gambar di profil urang. Jadi kumaha tah? Nya misalkan dirinya teh aya kurang digambarkeun misalkan bentukna kotak. Terus gambaran we naon tulisan Johanta Podcast. Terus aya gambaran naon gitu tah. Urang kira kudu nyieun nu kitu. Urang nyieun halus nya. Kira-kira nu kumaha nya? Johanta Podcast. Ya, lamun anu keur lalajo ieu nya gaduh keahlian gitu nya kanggo ngagambar, bikin sketch gitu. Desain grafis we. Nyuhunkeun pitulung jang pangadamalkeun logo Johanta Podcast. Bebas. Kumaha cara ieuna sok di mana? Di DM ka Instagram Abi atau si Asep. Kang Asep ya. Kang Asep. Bisa di DM ke orang atau ke Bang ke Instagramnya disimpan di deskripsi. Jadi orang mah tangganya bijil. Nah, lamun teh ieu nyangke lah di DM lah. Misalkan oh iya orang nyeunkeun desainna kieu. DM we ka Instagram arurang ke disimpan Instagramnya di deskripsi. Tangke anu kapilih menang hadiah geus hadiah dewa. Episode kadek hiji geus 2 kali hadiah tuh. Nu tadi naon nu goceng? Anu tadi pulsa goceng. Oh iya anu kamari saha. Tah nu apa kamari urang duaan teh podcasting saha tah. Podcast naon tag video. Tag videonya. Tag video jeung saha sok di komen tah. Eta hadiah goceng. Pulsa goceng. Nah, ayeuna kedua hadiahna pangieunkeun logo podcast yang Johanta Podcast. Naon tah? Bebas lah gambar, pokoknya mah gambar. Hadiahna naon nya? Naon cik? Pulsa di. Kira atuh ti kieu karunya teh geus gambar. Gambar esenya. Geus ngedesain ese. Rada mikir lah yo. Naon atunya naon atuh maneh ide? Kela, urang mikir heula ieu budgetna karengeder. Pulsa lah 50.000 lah bae lah. Baik. Oke. 50.000. Udah nanya. Udah. Baik orang goceng. Salah wewe. Oke, di DM ka Instagram lu urang nu mana Instagramna? Instagram urang teh naonnya poe deui ini kene teh habengbeng pangke aya. Habengbeng. Tah mun teh di Instagram urang ASR.20 nya. Nah, engke aya di DM we, ieu gitu. Kayak dipilih mana paling halus kayak diumumkan di episode sabaraha lah lamun saya ngumpul. Eta ge lamun aya nu ngadem.
Lamun Bandung ada emang orang ajian we sorangan. Orang bayar ada aja lah, orang rada bekerja keras. Oke, ternyata poin kelima tadi. Oke, balik deh ya. Urangan lah bacana. Sok orang dicangkel. Ayeuna poin nu kagenep. Iya. Cara membuat podcast untuk naon tadi teh? Orang Pemula. Cara membuat podcast untuk pemula eta poin nu kagenep teh upload podcast. Tah, ieu teh geus kurang direkam kieu teh di-upload kurang teh. Sehingga bisa dilalajuan jeung bisa didangukeun. Naon sehingga teh naon? Sehingga teh naonnya bahasa Sunda astagfirullahaladzim orang Sunda ya Allah. Aduh, mantap ya orang Sunda teh eleh ku orang Jawa teh. Orang Sunda wae ge poho bahasa Sundana sorangan. Sangkan. Sangkan. Nah, sehingga nah eta bener. Ya, eta poin nu kagenep. Tah poin terakhir ye. Terakhir anu kagenep teh kumaha? Heuh, tanggeus direkam teh di ieu di-upload. Kudu di-upload lamun teu di-upload mah teh moal kadengikeun ku batur, moal dilalajuan ku batur. Oke, malah anu subrek kan. Moal atuh kudu di-upload. Oke. Tah, ke di-uploadna di ASR Universe bae teh naon? Nya teh naon. Oke. Yang kan Nu penting mah hasilna we dibagi duanya. Juhanta. Juhanta podcast. Nah, didinya. Eleh langke ya naon? Close the door mah eleh. Untuk itu bising kita nempel dari sieun urang. Coba badag. Tah nu terakhir ya bikin jadwal podcast. Tah jadwalna teh kudu urang teh kudu rutin cenah cek si ieu teh misalkan seminggu sekali atau 2 minggu sekali. Jadi kudu minang ngetek video kieu. Kudu minang, kudu konsisten. Ayeuna bolehlah di komen deui lah. Misalkan cocokna seminggu sekali kah, 2 minggu sekali, bebas lah. Asa boleh kritik, boleh saran, asal ulah ngahujat. Ya, tenan naon sih. Tenan naon. Ngahujat ya. Penting mah komen sing lobanya. Penting mah komen pes cing loba. Ngahujat. Tapi Eta ngahujatna positifnya. Positif. Gimana ya ngahujat positif? Soalnya sieun. Geus beres eta teh 7 ya. poin naon? 7 poin yang orang bisa bikin podcast untuk pemula. Pemula teh kudu kitu bikin podcastna cenah. Ya, kos orang kan teh apanya? Kumaha yeuh nyeun podcast teh. Ya alhamdulillah ya aya carana geuningan. Carana gitu. Di situs si Aks kesebutkeun deui. Dari situs aks.com. 7 cara membuat podcast untuk pemula biar cepat eksis. Anjas. Semoga we cepat eksis. Amin ya Allah. Lamun hayang apa loge anu kurang keur dibaca ke kurang di simpen di deskripsi oge nya halaman webna bisa dibaca. Nu penting mah geus dibaca teorina kudu dipraktekeun eta nu penting mah. Kajenting mimitina goreng, kajenting belum memuaskan pertama-pertamana. Nu penting mah dimulai heula. Itu. Kageuning kudu aya praktekna oge naon. Berarti kudu seringnya. Kudu sering. Lamun misalkan kudu sekali nyieun terus ka mana? Nyieun nanti 2 bulan kemudian jadian di awal baru. Lanjut geus ka mana? Kemarin ge mantap erek diteruskeun teh bingung teh bingungnya can apal erek dibawa ka mana. Ayeuna sugan we urang teh boga penonton atau boga pendengar anu loba jeung setia. Amin ya Allah. Kudu diaminkeun ucapan doa. Oke, atur nuhun kasadayana mudah-mudahan ieu teh bisa jadi contoh buruk tapi untuk menjadi lebih baiknya ti arurang. Emang contohna mah buruk lah. Urang komonya. Udah dicontoh. Nya tenan naon dicontoh ge. Dicontoh tapi dicontoh nu baikna. Nu burukna ulah. Anu burukna mah ulah. Nya sabisana mah lamun misalkan keur nya anu umur-umur masih fresh lah nya. Generasi di hadapan urang. Generasi di hadapan urang. Ulah kumanya? Ulah era cenah naon nyeun podcast cenah kieu. Insyaallah gampang nyeun nama. Ngan cuman eta teh eta kudu konsisten eta. Eta mah niat memulai. Niat memulai bener eta pisan. Niat memulai. Ieu urang ge niatna mah sabaraha tahun.
yang ngobrol gitu. Orang oge kan tiala sempat ya rek nyen podcast di zaman Jeung saha? usum kuliah, Jeung barudak zaman bebaturan kuliah. nanti jadi Nanti jadi dan naon nya karena eta tujuan acan aya rek bawa ka mana, terus lamun misalkan destinasi wisata gitu kan podcastna tentang wisata ieu nyen podcast beak duit. eta lah. Ayeuna mah mulai dulu dari niat kita gitu kan, ti niat arurang terus manfaatkan fasilitas yang ada, anu boga lah, anu diboga. perbaiki we lambat laun oge bakalan jadi alus gitu. Insyaallah. Nah eta nu kurang osok didengikeun dari si Panji Pragiwaksono. Istilahna teh manehna teh osok ngomongkeun kieu. Kumaha tah? Naon? Mulai dulu. Hmm. Kumaha sih caritana teh? Kumaha cek? Mulai dulu Terus lalu bikin lagi yang lebih baik. Kumaha sih? Dikeuna mah kitu lah. oh, ingat teh. Gitulah. Mungkin mah mulai dulu gitu kan. Mulai dulu. Tah eta. Jadi untuk memulai teh tong sieun. Tong sieun. Urang sieun gitu. Yang komo urang kan. Tah apalah naon? Ayo podcast. Ya udahlah. Sampai jumpa di episode selanjutnya. See you. Nah, jadi penutupan aja di bahasa Indonesia. Oke. Indonesia itu eta mah see you mah. Bahasa Inggris. Eh, Hatur nuhun. Hatur Ka warga nuhun. sadayana, kapala wargi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh.